alam dunia beki ancur jalma-jalma geus lalacur silih hewaan jeung dulur poho kana alamku. Saya mau nanya, adakah orang yang tidak diwajibkan untuk mendirikan sholat Jumat? Kalau ada orang yang bagaimana? Sebab di tempat saya ada seorang guru ngaji yang tidak melaksanakan sholat Jumat. Terima kasih. Ya pembahasanana geus sering aya kewajiban Jumat, aya kewajiban mendirikan Jumat. Beda sakali deui aya kewajiban Jumat, aya kewajiban ngadirikeun Jumat. Ai wajib ngadirikeun Jumat mah di hiji lembur bilanganana nurutkeun cekaol jadi 40-an. Hiji tinu 40 bisa tahammul Fatihah rapi teu meunang aya ngeslek. Bisa nahamul teh nanggung jawab ka makmum lantaran rapi Fatihah. Tah nu 40-an eta ngaranna wajib ngadirikeun Jumat, bahasa fikihna inqadul Jumat. Lamun kurang ti 40-an atawa leuwih ti 40 ngan Fatihahna teu pernah diajikeun cara di Lampung. Waladholi sirata jeung sirata teh aku de sirata teh. Meureun tadina resep ngadahar soroto. Itu bisa sodnya nama sinda eta tahap kita ditasdidkeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nama iyyaka na'budu wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sekali iyyaka na'budu iyyaka na'budu ya afkir cara kotok negeri penciteun afkir kurang ti 40 atawa leuwih ti 40 cara di lembur urang ngan Fatihahna teu rapih saware Jumat bae tetep ngan wajib ngazohoran ikhtiaf ngaranna. Lamun geus aya 40-an rapih Fatihahna ditanyaan hiji-hiji urang lembur dinya sia di mana ngaji Fatihah di Badrus Salam Cisoka. Sia di mana ngaji Fatihah Badrul Wasi' Serdang. Sia ngajina di mana ye di Serang di Tubagus Hafil. Sia ngajina di Tubagus Kuncung. Sia ngajina di ditu di Kabai. Sia ngajina tuh bagus di Ustadz Tabrani. Sia ngajian di mana? Jajadian tapi bagus kalau mau. Sakumaha buah daging sih jajadian. Ngan baragus, si Kabai ge baragus ye 40-an. Haram ngazohoran. Haram ngazohoran. Jumat geus beres Jumat wiridan balik teu meunang ngazohoran haram ngazohoranana lantaran teu aya sapeting salat genep ngan 5 geus lamunnya Jumat nya zohor berarti urang nambahan salat mun geus rapi haram ngazohoran ulah ngazohoran
Mantak dites saurang-saurang di lembur masing-masing coba. Barang dek asup ka masjid coba siapa Fatihah lah. Fatihah orang dinya asli orang Bitung tuh orang Bitung. Fatihah coba sia. Nu iya alhamdulillah. Pasti berbes ya kajian gue kawan. Ya. Dia sebagus alhamdulillahirabbil alamin. Kajian gue masih Jawa Tengah ya. Aduh. Terapi ya terus 40-an orang dinya induknya dirikan Jumat 20 bagus 20 teu bagus. Eta Jumat bae ngan wajib ngawo ikhtiab ngaranna. Jadi dipasang-pasangkeunana kudu pada tempat. Nah, pernah terjadi di dieu menteu salat Jumat aju ngazohoran aya tamu marah ka imah. Syukur aja marah bae sih aja. Juga tuh loh kau marah. Apa-apa nih kiai katanya. Oh terus nama caprak. Didengarkan lah itu Medan iya. Nggak caprak Medan beneran. Namun gitu mananya lah rapi. Mendatang caprak. Capek ngap-ngapan aja. Sakuman bengek. Udah. Kita buka masalahnya. Dibongkar tak gitu ala kadar. Nyanang haneng masa kumaha kebodi ewe. Ayo kumaha. Ayo udah meminta hampura banyaknya. Tapi bagus ujung-ujungnya atau di kampung saya juga katanya mau begitu aja tuh ngajaran tuh terserah bapak di sana. Tah kos gitu. Pernah terjadi kula waktu masantren di Banjar. Pas ngalah suluh kayak tempat jauh. Kemudian sholat Jum'ah dirinya. Eta sholat Jum'ahna ambalaya jasa terapi. Haju saetikan terus te sholat ngazohora. Terus ngarobrol jeung urang dinya rapi rame ngobrol akhirna paham. Tungtungna jadi ngazohoran lalaunan bere paham. Manan kitu ge can aya nu ngasupan paham secara fikih atawa nu mere ngasupanana nyanana henteu niki mantap jadi pabalieur bae. Alhamdulillah barang kula sababaraha bulan ngalasuluh deui haju kadinya deui Jumat rapih geus ngazohoran. Kitulah jadi haram ngazohoran lamun memang geus memenuhi syarat. Eta in'iqadul Jum'ah. Aya kewajiban Jum'ah mah asal geus akil baleg mukallaf urang mana bae kewajiban Jum'ah. Urang Jawa caricing di Cilongok teu meunang ngadirikeun Jum'ah tapi wajib ngalaksanakeun Jum'ah. Di Cikupa urang Semarang urang Lampung Araraya wajib milu sholat Jum'ah ka urang Cikupa ngadirikeun Jum'ah mah teu meunang. Di kantor Tangerang ti Belaraja ti Supatan ti Koronjo alaladir dinya teu meunang ngadirikeun Jum'ah di kantor di lapanganna di masjidna lantaran lain urang dinya baralik ka lemburna masing-masing ngan wajib ngalaksanakeun Jum'ah milu ka urang Tangerang. Itulah gesa babara kali tapi tidak paham lantaran ngajinan nundutan di handapeun tangkal Ambon eta kos kitu. Adapun dikaitkeun ka guru ngaji di dieu teh salat Jumat lain masalah meureun wali namanya wali teteh meureunan sing ade teteh guru ngaji teh atawa pasek atawa gede ka pasek boy. Itu lain urusan nyana teh Jumat tinggal ditanyakeun masalahna meureun buat ting Jumat na ka Cirebon atawa ka Banten atawa meureun duaan jeung pamajikanna Jumat di kamar. Wallah alam tama lain urusan antara kewajiban Jumat jeung ngadirikeun Jumat jeung nu teu Jumat lain deui. Gitu, tinggal tanyakan ke guru ngajina, kenapa tidak Jumatan?
tinggal tanya kenaon sababna meureun imamna teu bagus atawa nu jelasna meureun sangheuk atawa lain alirah